Anu kahiji, pelaksanaan ibadah umroh tidak melaksanakan satu wukuf di Arfah, dua mabit di Muzdalifah, tiga lempar jumroh di Mina. Apakah bisa disebut haji? Para sepuh sadaya, eta umroh aya umroh wajib, malahan teu sahajina lamun teu umroh, karena di dalam haji eta terbagi atas 3 perjalanan. Aya haji ifrad, aya haji tamatu, aya haji kiron. Ari haji ifrad mah minangkana ngaheulakeun haji heula, umroh ke paneuri. Ari haji tamatu mah umroh teh heula kakarak haji ihram haji. Ari haji kiron mah antara umroh na ihram umroh jeung ihram haji na dibarengkeun. Anu hiji teu wajib bayar dam ifrad teh, anu dua mah hiji tamatu wajib bayar dam tamatu, anu kadua haji kiron wajib bayar dam haji kiron. Hubunganana bisa dingaran haji teu jalma nu kakarak umroh teu hajian, bisa para sadaya. Jadi hartina lamun aya jalma kakarak umrohan tacan hajian dipanggil haji kurang teu doraka teu naon, karena moal esah hajina lamun teu umroh gitu. Mangga. Anu kadua, pelaksanaan ibadah haji atau umroh pinjam uangnya dari bank yang sudah ditentukan bunganya, sah apa tidak hajinya dan bagaimana pahalanya? Kumaha? Melaksanakan ibadah haji atau umroh pinjam uang dari bank yang sudah ditentukan bunganya, sah apa tidak hajinya dan bagaimana pahalanya? Yang keluar dari Pinjam uang. Hah? Pinjam uang dari bank. Oh, pinjam uang dari bank. Ieu mah Ki Rohman doang ya. Berangkat haji melalui uang, bukan dari bank saja, dari uang yang di dalamnya ada unsur riba, baik kita panen padi dijual keseluruhan belum dikeluarkan zakatnya, di situ ada hak fuqara masakin, ada 6 asnaf yang punya hak di situ. Maka jual padinya hukumnya haram karena belum dikeluarkan hak fuqara masakin, hak asnaf yang 8 itu. Atau barang siapa yang melaksanakan jual beli tapi jual belinya berupa tanah, berupa rumah, berupa yang tidak sah jual belinya karena tidak ada ijab qabul, maka uang tersebut hukumnya riba karena tidak sah jual belinya. Atau orang tersebut jadi calo, maka uang dari calo itu termasuk hukumnya riba. Barang siapa yang melaksanakan sholat 5 waktu, ibadah umroh haji dan semisalnya, beribadah kepada Allah melalui uang yang diharamkan, maka itu sah hajinya, sah sholatnya, sah umrohnya, adapun pahalanya jangan ditanya. Bisi teu boga ganjaran gitu. Yuk mangga. Ya Ibnu Adam, taparragu li ibadati amalan qalbika geni wa amalan yadika rizqon. Nyunkeun dipangjelaskeun masalah taparragu. Coba tulisan tersalah. An Anas anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol yaqulu rabbukum fil hadisil qudsi ya ibna adam tafarraq li ibadati amlau qalbaka ginan wa amlaku yadaika rizqon. Hebat ya keterangan.
Allah ngandika ka urang cek Allah taparrok li ibadati geus ibadah bae ulah mikirana naon ibadah bae ka aing khususkeun ibadah ka aing cek Allah ti penting dipakai ibadah ti beurang dipakai ibadah dipakai zikir ka Allah maka bakal boga jaminan dua jaminan hiji hatena bakal diberi kasugihan ka Allah tenang bae jalma nu sugih pan tenang bae jalma sugih ngaranna tenang kan mikiran aja sugih hatena diberi ketenangan sanajan paribasa isuk ngabubur sore nganggur liuk eueuh ragab daya tenang teruat tenang besantai niknan kudu pusing-pusing gitu jadi eueuh kapusing jalma anu khusus ibadah ka Allah mah jaminanana hiji hatena beunghar eueuh kapusing eueuh karuat eueuh kahariwang daya gimbirna para sadaya wa amla yadaika rizqan oh dunyana bro dijuru bro dipantok jalma tukang zikir ka Allah jadi artina geura ibadah sepenuhna ka Allah jalma nu tukang ibadah ka Allah mah bakal dibere tanggungan dua tanggungan hiji hatena beunghar anu kadua rizkina aya di mana-mana wa amlau yadaika rizqan dipinuhan ku aing cek Allah rizki sia di mana-mana aya bro dijuru bro dipantong ngalayah di tengah imah si jamrong di kolong silenjang di kandang dijamin rizkina jalma nu tukang ibadah ka aing mah cek Allah teh kitu kitu ya hadis qudsi bagus ya bagaimana hukumnya memagar tanah kuburan dan menembok kuburan para sadaya bagaimana hukumnya memagar tanah kuburan dan membangun kuburan tanah kuburan itu terbagi atas beberapa bagian ada tanah mamlukah tanah hak pribadi ada tanah mauqufah tanah yang dikewakafkan seseorang untuk mengubur semua yang meninggal di situ orang situ atau orang dari luar situ dikuburnya di tanah wakapan tersebut. Yang ketiga tanah musabalah tanah yang diperuntukkan untuk kuburan bukan wakaf bukan milik pribadi tetapi tanah yang dimusabalah yang diperuntukkan untuk kuburan di situ. Hubungannya bagaimana memagar atau membangun tanah kuburan hartina dibangun lamun di tanah pribadi mager atau nembok kuburan Kirohman maot dikubur di tanah pribadi kuburan Kirohman ditembok dibangun rapih di tanah pribadi itu hukumnya makruh tapi kalau dibangun kuburannya di tanah wakofan maka itu membangunnya hukumnya haram wajib bagi semua ahli waris harus meruntuhkan bangunan tersebut. Yang ketiga tanah musabalah tanah yang diperuntukkan untuk kuburan maka kalau dibangun di kuburan tersebut maka membangunnya menemboknya dipagar rapihnya dipagar kuburannya itu hukumnya sama seperti tanah mauqufah hukumnya haram. Dijelaskan dalam salah satu kitab I'anatut Thalibin wa kuriha binaun lahu ailil qabri ay alaihi li sihatin nahi anhu bila hajatin kaufi nafsin aw hapri sabuin aw hatmi sailin wa mahalu karahatil bina idza kana bimilkihi fa in kana bina'u nafsil qabri bi ghairi hajatin mimma maro aw nahwi kubatin alaih bimusabalatin ila angqala aw mauqufatin haruma wa hudima ujuban. Jadi hukumnya kalau di tanah pribadi magar membangun kuburan hukumnya makruh, kalau di tanah wakafan memagar dan membangun kuburan hukumnya haram, kalau di tanah musabalah sama hukumnya haram kalau tidak ada kepentingan seperti mual aya banjir, ente luntur,
ente bahan kagusur ku cai jeung sajabina dibangun, maka eta hukumna haram, kecuali lamun eta kuburan kebenaran pisan di tanah wakafan atau musabalah tapi di pinggir pisan di handapna aya kali sedengkeun geus ka ku cai eta geus ka ieu geus aya lebar kitu cai sigana lamun teu dibangun kuburanana maka eta si mayit ya kuburan teh hancur, maka mangga teu masalah lamun kos kitu ditembokna kanggo penyelamatan. Bolehkah lapan adzan diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia? Adzan. Bolehkah lapan adzan diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia? Lamun jalma adzan make bahasa Indonesia, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang maha besar, Allah yang maha besar, gitu maksudnya. Kira-kira kita tapi kira jadi dia. Allah nu maha agung, Allah nu maha agung. Lamun orang ningali dalam kitab Minhajul Qawim ieu teh melalui WA ya. Pertanyaan bagus ya. Dina Minhajul Qawim para sadaya, kitab matan Minhajul Qawim teh kaca katilu puluh genep mun teu salah. Wa kaunuhu bil arabiyyati fala yasihu bi ghairiha in kana sama ma yuhsinuha. Ari adan eta kudu bahasa Arab, harus pakai bahasa Arab. Fala yasihu bi ghairiha, kalau adan pakai selain bahasa Arab, pakai bahasa daerah maka tidak sah adannya. Ingkana sama mayuh sinuha, kalau di situ tempat masih ada orang yang bisa adan pakai bahasa Arab, jangan pakai bahasa Sunda. Allah nu maha agung. Wal as-sahu biha kal adkari sholat, sama menurut pendapat kalau yang al-sah seperti dalam pelaksanaan sholat, zikirnya tidak boleh pakai bahasa daerah, tetap harus bahasa Arab. Itu wajah tu wajhalilladzi fataras samawati wal ard, itu tetap harus pakai bahasa Arab, jangan pakai bahasa daerah. Hadza in adzana li jamaatin, tidak boleh sote pakai bahasa daerah kalau adannya untuk adzan sholat berjamaah orang banyak di musola, di masjid yang didengar orang banyak, tidak boleh pakai bahasa daerah. Fa in adzana li nafsihi wa huwa la yuhsinuha soha, tapi kalau adzan buat diri sendiri di rumah sendiri mau melaksanakan sholat, kebetulan adzannya nggak bisa kalau pakai bahasa Arab, tapi bisanya dengan bahasa pribadi, bahasa sendiri, bahasa daerah, silahkan. Kalau adzannya tok untuk sendiri, soha sah adannya nggak apa-apa. Itu dijelaskan dalam kitab Minhajul Qawim sohifah ke-36. Mangga. Bolehkah perusahaan melarang melaksanakan sholat Jumat dan wajib tidak bagi karyawan dalam satu perusahaan melaksanakan sholat Jumat? Para sadaya, di daerah orang ayeuna parantos banyak PT pabrik hampir di saban daerah. Nurada maju mah Serang, Tangerang, Cikande, itu kan pabrik berjejeran. Yang punya itu kebanyakan bukan orang Muslim, tetapi Yahudi atau Nasrani yang punya. Dari setiap pabrik mereka punya kontrak ijaroh. Kalau bahasa kitabnya ijaroh namanya. Karyawan yang ada kontrak kerja, kontraknya setiap sebulan bayar gajinya sekian, setiap sebulan bayarnya sekian, dengan gaji yang sudah disepakati per bulan sekian. Dan dalam surat perjanjian nggak ada perjanjian yang kesekian kerja di sini
tidak boleh melaksanakan sholat, tidak boleh melaksanakan anu yang kaitannya dengan agama. Maka sesuatu perusahaan yang melarang sholat Jumat atau sholat 5 waktu itu tidak sah larangannya karena tidak ada dalam surat perjanjian karyawan dan majikan. Artinya kieu ijarohna tetap berjalan sah per bulan sekian gajihna itu. Adapun sholatna karena termasuk berjamaahna Jumatan termasuk karena perjanjian kontrak per bulan sekian, maka perusahaan ngalarang tesah ngalarangna ijarohna sah gajihna halal di daharna itu. Tapi hubunganana dengan sholat Jumat, umatah sholat Jumat pikeun karyawan, para sadaya ada beberapa permasalahan, ada beberapa pendapat para ulama yang dijelaskan dalam salah satu kitab. Wal mu'tamadu annal ijarata laisa udron fil jum'ati. Menurut kaul mu'tamad, kontrak kerja laisat akdan fil jum'ati itu kontrak kerja bukan termasuk udron fil jum'ati, bukan termasuk udur dalam pelaksanaan Jumat. Artinya karyawan yang sudah punya kontrak kerja dengan majikan tetap harus melaksanakan Jumatan. Tidak boleh majikan atasan melarang-larang karyawannya untuk melaksanakan sholat Jumat. Itu mutamad. Artinya ijarohna berjalan lancar, gajihna udah dipotong teu beunang. Lamun dipotong ku gara-gara Jumatan, maka secara agama nu motong hukumna doraka itu para sadaya, karena enggeus motong hak batur. Pemana ieu gaji sabulana 5 juta karena aya sholat Jumat sabulan 4 kali, maka dipotong 1 kali sholat 100.000, 400.000 dipotong na umpamana tina 4 juta atau tina 5 juta gaji, maka motongna secara agama haram hukumna karena hiji dina karyawan kesebutna ijaroh kontrak kerja eta teu kasebut udur dina Jumat karena teu aya surat perjanjian di dalamna. Motong gaji batur gara-gara Jumat secara agama hukumna haram, ngarampas hak batur, doraka hukum. Ijita faqad dzakara saykhani bi babiha anau yustasna min zaman ya zamanu sholah wa tahara wa sholah ratibah wal maktubah wala jum'atan wa bahasa adrai anau la yaljamul mustajirat tamkinu minadz dhahabi ilal masjid lil jamaati fi ghairil jum'ati. Cek bahasan adrai mah teu wajib ka jalma karyawan ngamanggakeun awakna lempang ti tempat pekerjaan ka masjid rek berjamaah fi ghairil jum'ati dina salian Jumat kecuali Jumat. Nah, pendapat Imam Adrai mah lamun ieu karyawan keluar ti pekerjaan tujuan rek ngalaksanakeun salat 5 waktu, maka teu beunang salat nenggeus di dinya bae kitu. Artina di tempat kerja bae di dinya. Cek ibahasan mah bahas mah ya. Kecuali Jumat, karena Jumat membutuhkan hitungan minimal 40, maka beunang keluar di tempat kerjaan datang ke masjid salat berjamaah Jumat. Tapi ieu bahas ari ngaran bahas mah sesuatu bahasan ulama yang kecil yang emang sebenarnya tidak boleh dipakai patokan bahas mah. Maka kesimpulan yang lebih kuat pendapatnya seorang karyawan bisa untuk sementara meninggalkan pekerjaannya demi untuk melaksanakan sholat 5 waktu dan sholat Jumat. Gitu hukum nu kuat. Diceritakan dalam kitab Nihayatul Muhtaz juz sani sohibah 284. Mangga silakan. Ada wanita mau nikah tapi yang menikahkannya sama wali hakim, sah atau tidak nikahnya? Ieu kejadian can lami para sadaya. Jadi berawal tina jalma anu teu diristoi ku walina, jadi kabur kawinna nu ngawinkeun lain walina. Padahal ayah bapana, ayah bapak kolotna. Eta wali
susunan wali. Lamun urang rek nikah susunan walina ya, Ki Rohman rek nikah ka Nyi Fatimah. Nyi Fatimah masih keneh boga bapana ngaranna Aba Haji Rosih umpamana. Nah maka wali khosna, wali akrab, wali akhosna adalah kudu Aba Haji Rosih, wali akhosna. Si Fatimah teh walina kudu Abah. Lamun abahna teu aya bapak kolotna, maka bapak kolotna nu jadi walina. Gitu. Bapana geus teu aya, bapak kolotna geus teu aya, maka anu ngawalianana kudu kakak atau adikna. Kakakna atau adikna. Gitu. Kakana teu aya ge adikna, walian ku adikna. Adi si Fatimah teh ya sami anak Aba Haji Rosih kene. Apakah ieu si Fatimah jeung adikna Haji Agus umpamana adikna saindung sabapa Fatimah jeung Haji Agus atau sabapa rejeung misah indung? Beunah. Tapi lamun aya dua jeung Haji Agus mah saindung sabapa Fatimah anak Aba Haji Rosih, tapi umpamana ejeung si Ahmad mah sabapa rejeung misah indung, maka anu kudu dipayunkeun anu saindung rejeung sabapa rejeung walina. Adik geus eueuh, kakak geus teu aya ge anak-anakna ibnul akhi kasebutna. Maka beunang eta si Fatimah dikawinkeun ku anak adi. Nah kasebutna di urang mah alonya. Maka beunang dikawinkeun ku anak kakak. Fatimah anak Aba Haji Rosih teh ya umpamana boga kakana umpamana Ki Kudus. Tah eta kakakna ngaran Ki Kudus boga anak lalaki ngaranna si Muhammad. Maka beunang teh si Fatimah diwalian ku si Muhammad anak kakak. Ulah acak-acakan ka mana susunan wali mah heulanan kitu. Selagi masih aya keneh manu eta kulik sekteangan eta. Jadi bapak pakolot, adi atau kakak, anak kakak atau anak adi, heulakeun anu saindung sabapa. Lamun anak kakak geus eueuh, anak adi geus eueuh, kakara kana mama, naik kana mamang ti bapa. Lamun aya dua, aya mamang ti bapa saindung sabapa, aya deui mamang anu sabapa rejeung misah indung, anu diheulakeun mamang anu saindung sabapa jeung bapana teh saindung sabapa. Mamang geus teu aya ge anak mamang ulah kakak hakim eta heula anak mamang anu saindung sabapa bisa ngawalian nu eta mah komo sedepnya bisa ngawinnya bisa ngawalian tah gitu ka anak mamang anu saindung sabapa atau sabapa rejeung misah indung gitu. Jadi kadinya heula para sadaya. Ke lamun anak mamangna geus teu aya kakara ka wali haki. Nu kitu ngaranna adima. Ari adima eta man la waliyalah hiji awewe anu geus teu boga wali. Saha anu ngawinkeunana? Asultanu. Ari ngaran sultan nyaeta hiji jalma anu nikahkeun hiji awewe anu man la waliyalah nikahkeun hiji awewe anu geus teu boga wali. Tugasna sultan. Asultanu waliyu man waliyalah. Ari ngaran sultan hakim teh eta pi walieun jalma anu pupug wali teu boga wali. Ngeun syaratna beunang diwalian ku wali hakim aya beberapa tahapan. Aya melalui ke adima, aya melalui goba, aya melalui pakida. Tadi urang tali ti hiji-hiji dicaritakeun dina kitab I'anatul Thalibin para sadaya. Ieu rame anyar keneh masalahna. Jadi dikawinkeun kakana aya bah kitu. Ka anak-anak kakana aya, anak kakana aya ngeun kakana geus aya, adina geus aya. Aya ge anak kakana atau anak adikna mamang geus aya. Kalah dikawinkeun ku hakim. Dikawinkeun kalah ku hakim. Kumaha tah lamun langsung ngaluncat beka hakim padahal wali abadna aya teu sah ngawinkeunana.
ulah gagabah. Wali abadna runtutan wali hiji bapak, dua bapak kolot, katilu kakak atau adik, kaopat anak kakak atau anak adik, kalima mamang atau anak mamang. Iya lah. Lamun masih ayah manu iya lah. Lamun geus teu aya kakara kana wali hakim. As-sultanu waliyu man la waliyalah. Sultan itu adalah walinya buat wanita yang sudah tidak punya wali. Subhanallah. Iya aya keneh anak mamangna dianggapna lemah. Anak mamang saindung sabapa kunaon nikah ditikahkeun ku hakim teu sah nikahna. Lantaran wali abadna aya keneh. Ya kejadian. Teu sah kawinna eta. Benang dikawinkeun ku wali hakim harus melalui pasyaratan. Syarat kahiji adima waliyuha al-khos binasabil aula. Itu. Kumaha eta adima waliyuha bi alam yakun laha waliyun aslan. Wali nu tadi teh sama sekali teu aya total. Kakara kawinkeun ku hakim. Itu. Jadi lamun geus taya wali anu khos. Wali khos teh kabagi dua. Hiji wali bapana, kadua wali bapak kolot, dua tah. Selagi aya nu dua keneh mah teu beunang ya ka dieu ye. Teu beunang ye ka adina, ka kakana, ka mamangna, ka anak adina, ka anak kakana, ka anak mamangna. Teu beunang. Ieu heula bapak atau bapak kolot, wali akrob ngaranna. Nu ieu mah ti adi, kakak, anak adi, anak kakak, mamang, anak mamang, itu na saindung sabab atau sabab rejeng misa indung, itu na ngaranna wali abad. Lamun geus adi mah pupug wali teh aya tah wali teh nu dijumlahkeun tadi teh tah itu kakarak beunang kana wali hakim itu bi alam yakun lah waliun aslan jalma nu teu boga wali totalitas sama sekali kakarak aya pakida ari pakida mah hiji jalma anu teu kanyahoan maotna teu kanyahoan hirupna teu kanyahoan tempatna itu kalawan syarat deui ala yahkuma bi mauti hakimun teu dihukuman maut nyata ku hakim. Contoh kieu ye Ki Rohman boga anak parawan ieu Ki Rohman ninggalkeun anak leos bebejana mah rek ka Lampung usaha teu aya kabar teh carita. Lamun di Lampung di mana kabar Lampung teh apan luas teu kanyahoan kabar paehna teu kanyahoan kabar hirupna kitu. Kemudian nanya ka hakim ge cenah jata aya kabar ka kehakiman ngabejakeun ieu Ki Rohman paeh eueuh ceuk hakim jan saya kabar taca berarti hirup keneh ngan ieu hirupna teu kanyahoan di Lampung tempatna di mana hirup atau paehna teu kanyahoan kabarna sadengkeun anak rek rumah tangga sifat imah teh saha tah piwalieunana tanu kitu tah padahal aya wali kakana aya inget tah wali kakana aya lamun aya wali bapak kolotna bapak kolotna tikahkeun eta lamun aya keneh wali bapak kolotna bapak kolot ti bapak eta nu ngawalian bapak kolotna teu aya ge kakakna aya ge adikna anak kakak anak adik aya mamang aya sagala aya gitu. Saha tanu ngawalianana eta maka karak wali hakim ulah diwalian ku kakana ulah diwalian ku adina ku anak kakak ku anak adik ku mamang anak mamang saindung sabapa jeung sajabina teu beunang lamun diwalian ku kakana atawa ku mamangna teu sah nikahna Ki Rohman ninggalkeun anak taya kabar taya carita teu kacaritakeun hirupna teu kacaritakeun paehna di Lampung luas luka di mana na maka ieu anak rek rumah tangga aya kakakna aya adina maka lamun dikawinkeun ku kakak atau ku adikna teu sah nikahna saha nu nikahkeunana as-sultanu waliyu man la waliyalah itulah kudu wali hakim anu nikahkeunana emutkeun eta ulah gagabah perkawinan ulah dianggap sapele teu sah be rumah tanggana diantapkeun jinah ngantepkeun jalma nu jinah saumur-umur boga anak engke anak jinah
tinu anak nu eta rumah tangga deui atuh ka ditu ample dah aya keneh kitu hartina dampak-dampak anak jinah nangke bahayana kana turunanana hiji tah kumaha lamun kira-kira geus kanyahoan kitu ieu si Fatimah anak Ki Rohman teh rek rumah tangga nungguan wali heula wali tetimu di teangan tetimu kabarna taya ngan bejana di Lampung caleketek be aya informasi di Lampung langsung laporan ke hakim saketi umpamana cek hakim Lampung sudah akan diberitahukan bahwa di Lampung ada orang namanya Abdurrahman asli orang Saketi dengan ciri-ciri make segala macam fotona ditembongkeun zaman modern ayeuna mah dibaca ku hakim Saketi oh ya Ki Rohman kabeneran di anak narek kawin neangan wali cenah ieu tah kuari manggeus kanyahoan dibejakeun ka keluarga Ki Rohman manggeus maot tah ieu tanda buktina dibaca ke keluarga geus maot saat anu ngawalianana intaqolas maka intiqol walina lil abadi kana wali abad kasaha tah teu beunang ku hakim kawinkeun lamun masih kena aya kakana mun eueuh kakana adina lamun eueuh adina anak kakana atau anak adina teu beunang kana hakim. Jadi hartina lamun geus kanyahoan paehna di Lampung maka eta mah ulah dikawinkeun ku hakim selagi aya keneh wali abadna kakana atau adina eta nu eta susunan wali eta bae susun ka ditu terus kitu eta hiji tah anu kadua beunang ku wali hakim para sadaya goba aogoba marhalatain atau walina teu aya tina dua marhala minimal 80 km di Badulang ke tempat ayana wali lebih daripada dua marhalah lebih daripada 80 km bahkan limuratil khilaf dua marhalah eta anu ngomongkeun 125 km ngen kaitipakan ulama lolobana 80 km walaysa lahu wakilun hadirun pitazwiji Ki Rohman urang Badulang berangkat ke Jakarta eta kira-kira aya kana bangsa dua marhala mungkin aya kana 100 km lah kana tempat usaha Ki Rohman di ditu ieu anak rek rumah tangga si Fatimah kaleresan ieu Ki Rohman ninggalkeun anak jeung pamajikan teu aya wakil kitu teu ngomong kieu aing wakil umpamana kasia umpamana Ahmad ke anakna teh kana kakana si Fatimah bisi ieu adi dararia arek kawin mah kawinkeun bae ku dararia ulah mikiran abah mah geus lempang ti imamah rek ka Jakarta abah mah paling aya di Jakarta eta mah teu kitu tah aya wakil henteu ngawakilkeun ke anak-anakna henteu ngawakilkeun ka adikna adik Ki Rohman henteu mamang meureun si Fatimah mah henteu leos we ka Jakarta ari anak rek rumah tangga para sadaya antara si Fatimah jeung Ki Rohman eta aya dua marhala maka beunang dikawinkeun ku hakim gitu teu beunang dikawinkeun ku adikna teu beunang dikawinkeun ku kakakna kecuali lamun aya bapa kolotna mah hade bae bapa kolotna akrab ieu lamun dikawinkeun ku adina maka teu sah kawinna eta mah pikeun hakim tugasna nu kitu kecuali lamun aya wakil tadi teh rek mangkat cek Ki Rohman dak bisi adi dararia rek rumah tangga mah aing izin sarta wakil kasia geura bae kitu pangkawinkeun tikahkeun ku dari ulah mikiran aing bisi aing mah di Jakarta ge di mana tah di mana ngeun moal jauh di Jakarta ya aing eta mah kakana kanu kawakilan nu ngawinkeunana tah dua tah anu katilu augoba masih goba kene ya iladunihima lakin ta'adara wusulu ilaihi teu aya dua marhalah ayana di Serang tawali tah urang Badulang yo anak Ki Rohman rek kawin Ki Rohman wali teh ayana di Serang teu aya dua marhalah pan ka Serang mah paling bangsa 40 km atau 30 mungkin kurang lebih gitu batur rek kawin
rek diteang wali kaditu para saya di jalana jaloba rampok umpamana atau di jalana jaker ayat tawuran lamun ngalewat orang Paneglang ka Serang balik tinggal ngaran lamun ti Serang nek kadieu ka Paneglang sanajan ditelepon ku anakna beak di jalan balik paling ka Badulang tinggal ngaran jadi sama sekali teu bisa ieu teu bisa balik saja dibajan ku telepon ge bisa balik ngan datang ka dieu tinggal awak doang teu bisa mawa pakaian nu aya lempang teu ditu ge eta sarua keneh eta udur tah lamun bahan kitu kondisina maka nu jadi wali na ulah kakana ulah adina tetapi wali hakim tah tilu jadi ulah gagampangan eta ngawakilkeun ulah gagampangan ngawinkeun ulah gagampangan dina urusan rumah tangga mah adola eta wali adol teu pakateun Ki Rohman eta anakna kawin jeung Ki Kudus lain kitukah yang aing mah Ki Rohman dia ulah kawin jeung Ki Kudus lantaran isi pati mah bogohna medok jasakan Abah Kudus sehingga hayangna jeung Abah Kudus pe kawinna datang Ki Kudus umpamana jeung si Fatimah ka bapana ka Ki Rohman Ki Abdul Rahman cek Ki Rohman sasapan 7 Rajab aing mah endung ngawalian dararia eta adol ngaranna anu kitu tah kitu para sadaya aya wali kakakna aya wali adikna aya wali mamangna kitu anak mamangna loba lah loba kumaha eta lamun Abah Kudus hayang kawin tah eta beunang kawin wali adol sanajan sakampung keneh didinya teu nganti lulumpatan wali adol mah saha nu ngawalianana wali hakim teu beunang dikawinkeun ku kakakna teu beunang dikawinkeun ku adikna ku anak kakana ku anak adikna ku mamangna ku anak mamangna ku anak uwana atawa ku uwana eta teu beunang teu sah dikawinkeunana lantaran adol walina hirup keneh ngeun endung ngawinkeun sanu ngawinkeunana wali hakim tempuh heula wali hakim sae wali hakim wali anu geus disiapkeun di kacamatan menang pemerintah ti luhur diangkat langsung tugas nage ku bupati para sadaya kadinya ulah kakawin ka eta ka kiai ulah kiai mamuhakam ngaranna atau ka tokoh masyarakat eta mamuhakam tempuh heula hakim lamun ka hakim teu bisa ditempuh karena pasyaratanana kudu ieu kudu itu kudu ieu kudu make duit jeung sajabina ka hakim sementara hayang geura rumah tangga bisi jinah datang maka beunang tahap anu kaduana ka muhakam teu beunang heulana nempuh muhakam selagi tacan ditempuh hakim heula tempuh ka ditu tah lamun eta wali adol sakampung rejeung di Badulang nu nikahkeun ge hakim urang Badulang kaselangku saimah doang jeung imahna Ki Rohman aya kakana aya adina aya uwana aya mamangna lengkap walina maka teu beunang tadi kawinkeun ku wali nasab nu eta beunang ge ngawinkeun nu ngawinkeun anak wali hakim lamun walina wali adol teu daek ngawinkeun teh lamun teu dikawinkeun ku bapakna ari lumpat kana adikna atawa kana kakakna cek kakakna geus dak kawinkeun bae ku urang abah mandu ngawinkeun adia can aing ngawinkeun cek kakakna gati-gati amat aing ge sarua walina dikawinkeun ku kakakna teu sah kawinna watu jinah ke saumur umur eta itu nah, jadi as-sultanu waliyuman la waliyalah hakim itu adalah seorang wali buat wanita yang sudah tidak punya wali syaratnya boleh ditikahkan oleh hakim syaratnya satu adima itu tidak ada satupun dari susunan wali nasab yang kedua Pakida itu walinya wali bapaknya ada di Lampung tapi tempatnya tidak tahu Lampungnya di mana hidup atau masih atau udah mati maka itulah tugas hakim untuk menikahkannya. Yang ketiga adalah goba itu ada wali sekitar 2 marhalah ya 2 marhalah masih hidup ada di Jakarta kira-kira kurang lebih di kampung halamannya tidak mewakilkan kepada wali ke adiknya atau ke kakaknya ke uak dan ke pamannya
maka itulah yang jadi wali hakim. Asultanu waliyu man la waliyalah, atau adol itu walinya ada di kampung, tetapi walinya tidak memberi izin untuk menikahkannya, adol tidak mau jadi walinya, maka jangan dinikahkan oleh kakak atau adiknya, paman atau uaknya. Yang menikahkannya harus wali hakim. Al-hakimu atau as-sultanu waliyu man la waliyalah. Dengan 4 persyaratan itu tugas wali hakim. Mangga diceritakan dalam kitab I'anatut Thalibin, Shahifah 316, Shahifah 315. Mangga ayat ini. Ya. Bagaimana kalau kita menemukan anggota mayit, apa wajib disolati seperti menemukan potongan jasad manusia? Di satu tempat ada mutilasi, pembunuhan, dipotong-potong, diacak-acak, atau ada tabrakan, kecelakaan. Ada sejuz anggota manusia yang tadi tabrakan, seperti kentangan. Ada tangan sebelah kiri atau sebelah kanan. Bagaimana hukumnya? Itu wajib disolati? Tidak, itu wajib. Satu, dimandiin dulu, dan kedua dibungkus apa adanya. Setelah dibungkus, dimandiin, dibungkus, baru disolatin. Wajib nyolatinnya, itu para sadaya. Sanajan manggih kontol doang, ngagoler biji kontol, wih cenah yang meja kontol nu tabrakan teh. Lamun yakin eta teh sajuz tina mayit anu tadi tabrakan, maka eta wajib dipandian, dibungkus, disolatan. Dicaritakeun dina kitab Iqna, perasa Iqna. Lamun dina Buzairi mina jilid kedua, lamun teu salah mah. Jilid kedua Shahifah 247. Nah, walau wajada juz'a maitin muslimin ghairu syahidin suliya alaihi bada guslihi wa satrihi bi khirqatin wa dupina kal maitil hadiri wa in kana al juz'u dufran aw sa'ran lakin la yusalla ala sya'ratil wahidati. Lamun urang manggian sajuz mayit anu muslim ghairu syahidin, selain mayitna mayit mati syahid, model aya jalma tabrakan, syahidna syahid perang tadi teh, ieu mah ngagoler aya leungeunna doang atau aya sukuna doang tabrakan teh ngagoler bedi jalan, eta suliya alaihi bada guslihi kumbah heula, geus dikumbah wasatrihi dibungkus bihir kotin kulama kuboe kakarak suliya alaihi kakarak solatan. Setelah disolatan wadupina pendem kal maitil hadir ari nyolatanana doang mait anu hadir bae dipayuneun. Kumaha ieu mah cenah salembar rambut doang. Ngagoler bae salembar rambut doang umpama di jalan tadi anu tabrakan. Solatan ulah tah manu kitu. Wa in kanal juz'u walakin wa in kanal juz'u dufran aw sa'ron, sanajan sajuzna kuku doang atau rambut doang eta solatan, lakin ulah yusola ulah disolatan ala sa'ratil wahidati eta mah salembar rambut ulah disolatan tah manggeus kitu mah. Kumaha eta usolina jegati eta mah, lamun sajuzna mah pan meureun gati, usolina beda jeung itu, beda para sadaya. Enta usoli ala hadhil maitati, enta usoli ala hadhil jinajati, arba takbirati fardu kifayatin lillahi ta'ala. Enta kitu usolina, usolli nawaitu usolli ala jumlati manin pasola minhu hadzal juz'a arba takbirati fardu kifayatin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Jadi usolina rada gati eta mah. Niat kula nyolatan sajuzna ieu mayit, opat takbiran fardu kifayah, Allahu akbar. Jadi bahasana kitu, niat kula nyolatan sajuzna tina ieu mayit, opat takbiran madhep kiblat fardu karena Allah taala, Allahu akbar. Kitu niat nyolatanana. Di mana dina Iqna dicaritakeun dina Buzairi mi juz kadua Shahifah 247. Etalah kitu kasimpulanana. Ya keneh. Gini,
upami urang rek ngalaksanakeun salat lebah takbiratul ihram mung beunang Allah dina hate sah atanapi teu salatna. Upami urang rek ngalaksanakeun salat lebah takbiratul ihram menang Allah hungkul dina hate sah atanapi teu ya kitu tak apal gitu hilap apa kumaha gitu kabedag. Oh gitu. Ya saat tante eta salat Allah di hilap Itu make akbar gitu. Itu make akbar. Teu sah takbiratul ihram mah. Kudu aya akbaran. Jadi lamun orang salat pas takbiratul ihram nanggeun Allah doang teu akbar, maka teu sah. Teu sah. Gitu. Jadi kudu Allahu akbar. Itu syaratna. Takbiratul ihram teh kitu. Baik ini. Alhamdulillah para sadaya cekap merenyah pangaosan orang ti awal dibikin kahir